Betul. Ntar ya, saya periksa dulu ya. Memang selama ini kenapa dong nih? Lemes, terbangnya juga. Ntar ya, saya periksa nih dulu. Oh, udah, nggak apa-apa nih. Ini burung kamu nih kurang istirahat ya. Nah, banyak ini istirahat. Nah, yaitu kalau bisa dikasih makan yang banyak ya. Nah, sekarang saya kasih nih vitamin ya. Iya. Nah, nanti kamu kasih vitamin agar dia bisa seperti semula sehat kembali ya. Oke? Nih. Nih sehari 3 kali ya. Iya. Kamu kasih, jangan sampai lupa, oke? Iya. Nah, makanya kamu jaga-jaga burung kamu ini. Oke, dah. Nah, dah ya. Makasih, Dok. Nah, dah. Pasien selanjutnya. Lagi mana sih kudu ngawaro ka urang kita nama yang dibawa ka dieu teh kudu ngawaro mana teh. Urang. Selamat siang. Selamat siang. Oke Pak, silakan duduk Pak. Bu, silakan duduk. Nah. Diuk saya teh bingung. Kita diuk diuk. Apa? Tuh mah ngerakeun kudu make baju model kitu maneh mah kunaon. Diuk diuk mana bisa teh diuk teh diuk teh diuk teh diuk teh teh diuk. Iya. Gimana ini? Diuk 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 gitu aja. Kayak orang begadung aja. Diuk tah gitu. Yang benar dong, gimana kayak orang begadung aja nih kalian nih. Aduh, sakit. Gimana Pak? Apa yang bisa saya bantu nih? Aduh. Iya dok, istri saya, pemajikan saya, pemajikan iya nya ngalegeg kaleci. Cek orang mah lain kaleci nu dilegegnya, nu buruk. Ieu mah kalah ka kaleci dilegeg. Jadi kieu gering. Aduh Pak, gimana kalian nih? Saya ini bukan dokter umum, saya ini dokter hewan. Kalian ini salah alamat ini, gimana nya kalian nih? Kok kenapa datang ke saya? Gak apa-apa dok, periksa aja. Dulunya istri saya juga kupu-kupu malam. Ayo atuh matak oge, cek umi naon kudu ngawaro ka pamajikan teh. Heula atuh umi heula atuh ieu teh. Oh ya Pak, Ibu, silakan duduk lah. Ya, silakan duduk. Ya, silakan duduk. Makasih, makasih, Dok. Ah, silakan duduk, silakan duduk. Pak, Pak, cari Pak. Ah, cepat. Pak. Ya, hati-hati dong, hati-hati. Hati-hati, kursi, kursi. Hati-hati. Ini kumaha sih? Tinggalan, tinggalan, tinggalan. Oh, jadi bapak sama ibu yang tempo hari yang datang kemari ya? Iya, Dok. Gimana kalian nih? Kan udah aku bilang kemarin, aku ini dokter hewan. Tenang aja, Dok. Periksa aja dulu. Soalnya suami saya ini dulunya buaya darat. Aduh, gimana lah kalian nih? Pusing kepala kuning kalian berdua nih. Hayu buru, oh. Jam sabaraha ieu teh? Hayu buru. Ah, bawa. Buru, hayu buru jam sabaraha ieu teh? Capek aku, Him. Iya, sama. Aduh. Urang ge capek euy. Aduh. Buka, Him. Buka itu tasnya. Him, apa coba kau buka tuh? Ya, apa yang kau dapat? Cepat tengok dulu. Cepat kau buka itu, Him. Ih, aku mau tengok itu apa hasilnya kau curi tadi. Cepat kau. Keheula atuh keheula. Keheula, keheula gimana kau ini? Hah? Cepat-cepat naon, cepat-cepat teh. Iya, cepat kau buka, cepat. Ih, aku mau tengok. Ih, gimana kau ini? Ih. Ah. Keheula atuh capek. Ah, buka, buka, cepat, cepat kau buka. Oh, keheula urang tepung. Tengok, tengok dulu, tengok dulu, cepat, cepat. Ah, kau udah capek-capek kau curi kita lama kali kau ambil. Ih. Keheula atuh ieu mah sok hayang bungkus we naon teh. Udah, dulu, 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 kita tengok dulu apa yang kau kita tengok, buka, buka, apa yang kau buka, cepat. Kau lama kali. Tuh, urang HP, pandai kau ya. HP dua, Ih, pandai kau ambil ih. TV OLED 40 in. Iya. Tangan jero ieu Ih, paten kali kau memang ah. Ari mana dapat naon? Oh, kalau aku cuma dapat sendal. Hah? Ini sendal hungkul. Kalau sandal aku ambil, itu yang punya itu tak mungkin dia kejar aku karena ini sandal aku ambil, maka dia nggak mungkin ngejar aku. Bener oge si Adol euy. Tak percaya kau aku bilang kan? Heeh. Tak percaya aku bilang kau. Pinter. Ah, itulah aku bilang kau. Dari tadi aku bilang nggak percaya kau. Ah, itulah kau. Bagi dua. Oke, mantap lah kalau gitu. Itu namanya sohib. Mantap, itu kawan itu sejati. Oh, him. Ah, iya, oke, oke, benar, benar, benar. Yuk, kau mana nih? Dapat banyak nih hasil kita. Oh iya, lupa aku ya. Oh, ini kita bagi dua juga ini, Him. Oh, Cocokin. Oke. Ah, mantap kau nih, kau tuh. Kau nih, kemana kau nih? Kau bisa dapat. Rasum ya. Ngudutnya, aya ngudut. Aya udut lah ya. Aya tapi kita nanya. Ah, apa nana si Ohim? Hei! Naon man? Kade sakedeng, aya proyek bro. Naon ieu teh? Hadir kadang. Mumpung aya Ohim. Naon ieu teh? Bager mana Ohim mah nya. Aduh, ieu teh rada nitah pangbeulikeun udud. Hah? Beulikeun udud. Oh, nya sok lah. Ya, ya. Ya, duitna kayak kembalianna kasayakeun, tah buka kembalianna pake nu di dinya. Oh, ya siap. Soalnya ulah lila teuing ya. Moal. Geus sararasem ya. Heeh, heeh. Bener nya? Ulah pake lila pokokna mah. Jalan ka ditu lah. Terus jalan ka ditu. Ih. Sarohim ka mana lila euy meuli udud teh. Buah-buah belina di Papua sudah nih mantapna. Aduh. Aya euy. Lain lah, teuing meuli udud teh. Aya tenang, tenang. Ka mana meuli ududna? Ka warung. Make lila kayak naon, aya naon di warung aya naon. Kieu. Heeh. Tadi teh di warung aya nu kaleungitan duit. Heeh. Eta mah batur nu nek balalanya teh 1000 nareangan we duit. Heeh. Terus? Mana ngilu neangan? Teu Ohim mah teu neangan. Nah, teu ngilu neangan. Lain dibantuan atuh nu kaleungitan duitna. Pan duitna ditincak ku Ohim. Kelak, kelak, kelak. Oh, berarti duitna ditincak anu leungit teh? Heeh, ku Ohim. Aduh, pantesan lila atuh. Tenang, tong ngambek wae. Pan untung urang, duit meunang, rokok meunang. Wah, bisa wae maneh. Mana ududna? Iya. Tapi alus oge. Iya, ududna. Nah, untungna mana ieu? Ah, ayo. Ah, gitu mah tuh. Bagi dua, bagi dua, bagi dua. Atuh gitu murah. Nah, ayeuna saya nek mere hadiah. Hadiah naon ieu teh? Ganong.